Jadi dokter nggak laku, ngojek motornya hilang. Terus aku mau digaji apa, mau makan apa? Ya Masa udah cuma loh, dimakanin kita cari kerja bareng-bareng dulu. Aku juga bingung ini nggak ada duit. Neangan naonnya? Neangan naon kek yang bisa dimakan? Lapar gua kalau nggak cari duit mah. Sabar loh, curut. Aing ge keur mikir ieu naonnya. Kelobaan mikir sia, botak daek sia. Sabar sia, sabar. Jada doang orang nih ya. Masa gue ngojek gue ditinggal jatuh gue segede gini lo tau. Bengak banget lu. Ih, empuk kemarin kemana? Sia, Nggak jelas, ninggalin ngojek bae. ninggalin nggak bayar, sengaja ya biar nggak bayar. Mata lu. Mata lu, mata lu. Bayar atuh, rugi aing. Turun nggak bilang, malah dikasih setan aing. Gue jatuh bengak, gue segede gini gue jatuh lu pada kaget tahu lu ngacir bae. Gue panggilin lu pada nyaut lu. Jatuh, alasan bae biar nggak bayar. Pinter banget ya lagunya. Apa lu kate? Buset deh pinggang gua nih, pantat gua begenjur. Udah buset dibilang bohong gua. Pada diaglok banget lu pada. Bohong dia mah bohong. Nggak punya duit mah gitu. Kita cari duit aja. Buset. Gua jatuh beneran setan. Udah buset, sedangkalan banget lu. Nye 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 nye. Teh, iku masih enak bae euy. Nyo. Beres kena bae ka aku doang ya. Tuh, bakal tuh. Ah, pusing aing. Sampah nih, amar dulu kitu di. Kumaha tuh pan aing RT. Kalau lanjutin lah. Geus anu mah kieu apa ya? Aing baca cerita di masyarakat yo. Heeh. Kira penting eta. Si ojek, si dokter ngidul eta setan hansip. Gimana? Apa bener? Ternyata di mana-mana nama. Jadi kalau ngojek tanya di singsieunan. Tapi emang percaya lah. Jangan lupa emang geus paeh. Kira aku bisa nyingsieunan. Heeh sih, pan nyana geus paeh. Masa bisa hirup deui? Nah, makanya eta aing ge bingung ye. Heeh, pan nyana geus dikubur. Masa nyana kuatun sih hudangna berat pan. Nah, heuh eta bener. Secara logika ge eta geus mustahil. Ya mah geus dipendem bela ku hudang deui. Atuh hese sing ngangkatan ge berat. Heeh bener, masa nyana kieu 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 hudang. Kieu kieu kumaha sih lo maksudna? Eta kieu ngagaruk-garuk taneuh. Ih, bloon deui. Oh, ngagaruk taneuh. Oh sih bener sih. Bener. Orang neangan jelema yo, orang nanya-nanya. Bener apa henteuna? Ayo tuh. Tuh Yuk. pinter. Supaya aing sana ada bloon lo. Bisa nih. Ada, ih kedang atuh pan. Baru juga ketemu siapa ganas. Kemarin mengenjalkan ke harudang. Ayeuna bengkengkean bae. Ih, sabar atuh pan, sabar. Pemanasan dulu. Emang bola pemanasan. Iya atuh kumaha atuh. Ih, siapa? Ya tuh, ih, tuh, tuh, tuh. Geus hudang. Udah tuh hayu PBG. Kuat. Udah tayo. Kemana sih Irfan? Astagfirullahaladzim. Aduh. Duh, salah sih. Ada. Naon sih? Ganggu bae. Siapa kebangetan pan, kebangetan pan aing geus ngomong temenang. Mah, ngomong ngora semua. Tuh, pan kabur. Tuh, mah, saeutik di eta. Ih, sia satik-satik bejakeun sia ku aing ka emak. Beak sia dibebes-bebeskeun. Bah, mati mah. Ngaruh. Ih, sia dibejakeun urang. Aduh, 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 aduh. Teh. Ini mah nyebat ho. Oh, Kita sieun. henteu. Sieun naon atuh? Wih, kosnya siapa laki sejati ya? Teu sieun kana naon? Iya dong, aing mah laki sejati. Wih, keren. Bagus ya emang kudu kitu. Jadi RT mah kudu jadi laki sejati. Iya dong, pan aing RT. Oh, teh, aing apa sama RT? Emang kudu kumaha ge RT mah kudu berani. The best lah pokoknya siapa. Bos cet, bos cet, tukangan sia aya bool gede tuh. Naon sih maksud sia bool gede? Itu tukangan sia pan nyana boolna gede. Naon sih sebenarnya sia? Eh, si Bebeb. Di mana datang aja di bae? Bos cet, bos cet, godaan bos cet. Ayeuna malam Jumat, sugan bisa. Mana maksudna? Bisa bles noy bos cet. Pan aing dikieukeun sih bos cet, ulah atuh nyeri. Atuh sia ngomong kudu bae. Eh dengenahan daglog. Pesen nup aing, sama aing lilin tiup. Eh, cicing, ini urusan aing. Siapa teh kene? Beb. Bos cet, bos cet, pan nyana ditanyanya cicing bae sih. Coba godaan deui. Heuh, ieu gendek. Ih, ini sabar-sabar atuh ilah ngagoda aing. Eh, sia ganggu memang. Maksud aing. Beb, nasi cicing bae tanya Beb. Bisa kos es. Apa kemarin nya? Eta bagus teh es mun dipelukna jadi hanet. Bener oge sih nya. Ah. Oke ah. Terus baca kesana. Kumaha gaya melukna? Gaya 2 3 bae gaya monyet. Wah, bener tangga bagus ya beuh. Ih, heueuh haneut. Heueuh hanto. Beb, ngomong atuh, cicing bae. Pan cicing bae sih, Beb. Apa haneut teh nya? Lo, gantian mah lo. Kan eueuh sih calo. Geus mau mati sih. Woi, Bu Dokter, dek neangan naon deui sih geus penting kieu. Sia ulah loba bacot, cicing atuh aing ge keur pusing neangan naon ih. Atuh nggak jelas jasa ih, geus penting kieu juga. Sia ayo ulah loba bacot neangan apa Aing mah capek geus penting kieu. Ih, aing mah capek. Kosnya nyana deui bae yeuh. Woi, Pak, keur naon sia? Heeh, nuturin aing bae, enggeus mah teu bayar ngojek. Woi, Pak. Ih, ngapain sia cicing bae? Woi, Pak. Ih, pan cicing bae sih digerokannya. Nyaho ieu mak-mak, naonnya? Kunaon sia cicing bae? Heeh. Pocong udah gede aing bae, udah gede aing bae. Perang saya itu bukan salah tangannya anak. Apa yang tengah laya doang ya? Oh, aing meni murang kieu, lain rasakeunun. Berobat kepiran ke dokter eta mah disuntik modar aing lah. Geus ngulang berobat, ngejedog bae aing kieu. Ilokan teu hade. Mang, ojek mang. Eh, Neng. Puting-puting ngojek, Neng. Aing naik keur gering, muriang, Neng. Mang, ojek mang. Gera mang. Eh, pan sama gelis-gelis koko. Tadi pan aing ngomong, aing nyeri awak yo, kurang sehat. Muriang. Gera mang, geus teu kuat ye, gera mang. Geus teu kuat. Teu kuat kunaon, Neng? Emang perjalanan jauh, Neng. Wih, mun geus teu kuat kitu. Heueuh mang, geus teu kuat, gera mang. Wah, engkos nu lempeng ti Baghdad di jelema ieu. Aduh. Mang, gera atuh mang, geus teu kuat ye. Eh, Neng. Maksa amat sih, Neng. Emang geus teu ngojek, Neng. Emang geus istirahat tidak geus istirahat. Eta mah motor mah dipejeng doang be. Neng, geus henteu, henteu, teu ngojek. Nyari nu saja niar, Neng. Bodo amat lah, terserah sia lah. Dek nungguan teu sampai isuk ya. Yakin mang, moal narik. Wah, geus lah, mau narik mah, mau narik ya terus ya. Agar aditu, aditu, aditu. Aing geus teu kuat jasa mang. Pan suaranya beda sih. Ayo tuh, ayo, ayo anturkeun, ayo. Kemana bae gue nganturin, ayo. Ayo, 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 Mas ya. Naik, naik, naik. Ceklan tas tangan, ceklan, ceklan, ceklan. Nuhun nya mang. Walah, daripada aing kumawa. Ayo. Belok ke itu tuh. Wih, tahu bener yuk. Datang ke lah. Beb, semangat bener sih datang villa. Sabar ya. Jadi mana ya? Kuat ya. Ih, pan cicing bae sih. Beb, Beb, cicing bae sih. Beb, ih, nanti sama sih. Beb, kamu habis mandi batu es ya? Ih, mencuri. Wah, bobong sabar yang cium. Langsung bela. Nina. Ih, penting banget sih ngelawan. Beb, lawan dong. Penting banget sih. Hei, Sesa. Kain kapan aing mana?